mengundang serang acara matuh dongeng enteng pangbeberapan. Mang Jaya sapara kanca bari ngaraskeun hanca dongeng katuna carios nyambung judulna balik ti Nusa Kambangan. Dongeng karangan Kinca ayeuna nyicak bagian ka-77 mangnyanakeun ngeunjeung ngadangkeun. Terusna Nyi Sariti jeung Bu Martini katut di imah. Di baturan kuma ineum ngariung di tengah imah, terus wae ngarobrol ngalir ngidul. Ngahaja teu nyabit-nyabit kana urusan penting tadi kajadian. Malah mah obrolan teh neangan watak gumbira ngarah Nyi Sariti rada kahibur. Ulah ngulungut jeung ulah mikiran bae kasedih. Memang karasa untungna harita keneh Nyi Sariti daek ngomong. Daek ngobrol babarengan atuh meni galecok ngobrol opatan. Maina masa kapang sok mantuan Nyi Sariti nyadiakeun cai teh jeung lalawukan. Ari di teras hareup nu ngarobrol tetep rame dirinya aya lalaki opatan. Rusa urang mah kulisi jarong jon ngobrol bari ngadaguan daratangna nu ti kuburan. Ngajaga imah bahwihara bisi aya naon-naon, bisi aya bangsa tetawa jalma niat goreng. Sedengkeun panon poe beuki ngulon bae. Harita kira-kira jam 1 leuwih, pelila antarana bulu-bulu air daratan horeng rombongan Pamujali jeung Indra. Katipu sejena geus warulang deui. Saterusna sarerea ngalingkung di tengah imah, bari disuguhan saaya-aya da karunya carapeun. Di barung harita teh para mitra. Ngobrol sagala dicaritakeun, tapi dina eta kasempetan mah ngobrol teh ngahaja sareng gembira. Pikeun ngahibur anu ditinggalkeun maot atuh Nyi Sariti rada kahibur harita teh ngan geus kasawang lamun para tamu geus mulang kada teuing ti isinan. Kacaturkeun sorena para tamu geus marulang malah Indra ge arutan heula. Salayan jang direk ngalongokan ka imah Nyi Sariti ngumponan amanat bahwihara. Ari nu ditinggal di imah kari Nyi Sariti bae jeung kulawarga Pamujali. Muka itu keneh kulawarga bahwihara. Ma inang geus balik ka warungna da poe eta mah tutupan. Sanggeus sagala tarapti kirawan ciliwat asar harita Pamujali jeung kulawargana ngariung di tengah imah. Dimulai diukna ka jauh ti Nyi Sariti Pamujali ngarendeng jeung Bu Martini. Nyai geulis bapa teh kacida ngarasa kaget. Masa aya nu ngabejaan yen bahwihara geus tilar dunya. Tapi kan ulah dipikiran teuing da mana kitu geus kersanin Allah. Ari nu jadi kapanasaran bapa teh nyaeta kucarana maot atawa sababna tilar dunya. Bet mata kukurayeun, mata kaget jeung mata siun. Sabab urutkeun katerangan ti Pa Indra mah anu mateni bahwihara teh hiji garong nu kungsi ngagarung ka imah bapa. Da ieu nu jadi pikiran teh. Naon sababna bet bisa kitu? Kawas nu neundeun ka ceceub atawa kawas nu hayang ngulangkeun ka nyeri. Cing sugan hidep nyaho kana sabab musababna. Kumaha pangna bisa kitu teh? Bapa mah panasaran ieu teh. Pamujali ngamimikian muka carita. Bu Martini jeung Bi Imah ngabandungan kalayan sargep naker. Ari Nyi Sariti nemeh ngajawab ngahuleng heula. Pikiran pijawabeun lantaran loba hubunganna jeung lalakon hirup mangkana. Mungku Nyi Sariti geus dianggap yakin yen manggana nu dicaritakeun ku bahwihara teh bapa napisan. Palebah dieu Nyi Sariti rada bingung lantaran manehna teh embung nyaritakeun ka Pamujali yen bahwihara sasat musuh bapana.
Sok sanajan Bah Wihara geus yakin babalik pikir. Da tadina ge teu boga niat jahat ngan akibat tina kasarakahan jadi pamajikan. Harita sarereana napas nunggu jawaban ti Nyi Sariti. Tapi teu aya nu wani ngabereng sabar wae narungguan. Kieu bapak kawitna teh mangkuk ngab di kasurpingan ku hiji jalmi. Mangkan ngaran Sapril eta jalmi teh masih hanterang ka abdi. Yang dina waktu hiji waktos bakal anu jahat datang. Maksana bade ngagarong serengan asa. Abdi teh kaget nanging campur bingah we margi aya anu ngawartosan. Lajeng abdi lapor ka polisi kaparengan pisan nampina teh Pak Indra. Serta kalarsan pisan Pak Indra teh tos kenaleun ka Abah. Manih kantos ngobrol lami pisan wengi kamari. Tah kitu kawitna mah pada teu aya anu aneh. Wartosna mah biasa we. Nanging nu kacida mata kagetna teh eta wartosna leres-leres kajantenan sarta tepat pisan dina waktosna. Nyanya kalah abdi teu masihan katerangan ngeunaan jenengan Sapril. Da tepangeun meh sakali. Eta nu jenengan Sapril teh ayeuna mah nuju dipilari ku Pa Indra bade disuhunkeun kateranganan anu lengkap. Cik Nyi Sariti bangun asa-asa. Manehna teu wani nyaritakeun dalakon salengkepna. Bisi kata terusan kana lalakon Bah Wihara sarta bisi riwayat hirup Bah Wihara kanyahoan ku pamujali. Hal ieu ku Nyi Sariti kacida pisan dirusiah keunana. Hayang oge ngabejakeun ngan ka indungna bungkul. Oh, jadi kitu. Nah saha atuh nu ngaran Sapril teh nya? Ari kanyai apaleun di mana iraha cenah mimiti wawuh teh? Naha geuning betaek ngabejaan ka urang? Naon nu jadi tujuanana? Pamujali jadi panasaran. Mawi abdi ge teh terang pada tepangge mun sakali harita wungkul. Nanging ari perkawis ngawartosan mah nyaurkeunna teh. Teu aya tujuan naon-naon, teu aya pamandangan naon-naon. Tatos kawajiban mah ditugas anjeunna. Nalingakeun jalmi-jalmi jahat mun bade ngajalankeun kajahatan. Nanging aneh, Pak. Pak Indra ge teu kenaleun ka eta jenengan teh da ari nu dikasebat kitu mah nyatana. Sok nalingakeun kana jaraha. Pak Indra ge apaleun sadayana nanging ka Sapril mah teu acan terangan anjeunna oge. Jawab Nyi Sariti daria pisan. Atuh leng pamujali ngahuleng manehna teu ngarti kana tujuan anu ngaran Sapril. Akhirna jep sarerea jempe komo bi imai mah. Kita tadi ge teu loba carita kawas nu ngomong. Pikiranana kalah cus-cus kana teu kubu. Lamunan kamuluk kumalayang ka mana meni. Malah betinget kasalakina sagala kawas geus terus rasa. Ari Nyi Sariti sajeureuning ngobrol teh hatena mah inget bae kana kajadian peuting tadi. Malah ngarasa lawang bisi aya kajadian deui kitu. Najan si Nyai geus katewak ge tetep ngarasa hariwang. Kalila pamujali nyarita deui. Ah, ayeuna mah keun wae atuh Nyai. Ulah mikiran teuing kitu uteuk urang moal cukup pikeun mikiran hal eta teh. Urang pasrahkeun we ka nu wajib. Kaliti lantaran lamun sawangan urang kadang-kadang sok tahan jeung deui teu kitu ge geus dipikiran ku Pa Indra ku anjeunna geus kacekel sagala rupana muga-muga we hasil halus aing mah urang ngobrolkeun sejen we urang damikeun pilampaheun urang sarerea lantaran bapa teh moal bisa salilana cicing di dieu. Imah nu diditu ge kudu dijaga jeung dipiak. Ah, mana komo ayeuna mah da keur weurit. Bapa teh ginggiapkeun keneh ku kajadian nu ti heula oge basa digarong. Jadi ayeuna teh urang kudu dibagi, ngabagi jelema kudu kumaha mun geus kieu. Cing sugan Nyai boga usul kumaha alusna. Pamujali ngarasa bingung sabab moal bisa ningalkeun imahna terus-terusan. Malah ningalkeun sapoe ge melangkawan turuwas keneh kunu tiheu lagi. Ari Nyi Sariti rada bingung deui da manehna ge ngarasa sieun. Ari kudu cicing di imah gedong nu sakitu gedena mah. Mangkaning ayeuna geus jelas ngan sorangan. Bah Wihara moal bisa balik deui tangtuna ge kudu terus we sorangan. Tapi akhirna mah pok ngajawab. Bapa atur nuhun abdi dipercanten kanggo usul. Pamikawidian mah abdi bade munut ka emak.
Da abdi teh keung janten tingawitan ayeuna masina di dieu we mak teh. Kanggo maturan abdi. Atuh sajadi ti kitu salami teh acan beres 40 dinten mah. Kumaha pami bapa sang ibu di dieu bae atanapi sonten di dieu kulem ngabujeng ka ditu. Tak kitu maksud abdi teh pamalih mah. Aya tamihna upami kawidian mamangkali bade disuhunkeun ka ridoanana supados mantuan ngajagi di dieu. Da abdi teh keung kitu. Oh, jadi kitunya. Kayak orang naroskan gelak ke ibu na. Kumaha yeuna satuju kira-kira na atawa henteu ibu na. Kamu jali ngareret ka Bu Martini diuk oge ngeser. Ari Bu Martini meni kerung da bingung rek ngajawab. Manehna ngarasa melangun kudu ningalkeun imah. Sarta melangun ngantep nyisariti sina sorangan. Akhirna pok Bu Martini ngajawab. Kiwa tupa bi imah imah teu nanaon di dieu jeung si Nyai. Malah keur salilana ge teu nanaon sabab karunya ari si Nyai sorangan mah. Atuh saterusna perkara mangkalip. Bisa wae sina maturan di dieu ngan moal salilana. Paling nepi ka reng sematang puluhna. Sarta ngan bisa peuting wungkul da boga kawajiban nu. Jen ari beurang mapan. Ari urang duaan teu nanaon sore di dieu heula. Sore di dieu heula aye geus rengse milu tahlil urang balik ka imah. Dari ditu kosong pisan mama lang deui. Tapi da moal bisa lila paling geus saminggu tah kitu usul ibu mah. Tah kitu geuning Nyai. Oh kitu ayeuna mah nya urang tetepkeun. Dimiti ayeuna abi imah cicing di dieu. Maturan Nyai. Kitu teh beurang jeung peuting ari. Kalip sok sanajan hal ieu teh rada beurat lantaran mangkalip ge boga kawajiban sorangan da kudu boga kula warga tapi ari sakalieun kapaksa mah teu naon-naon kajeun teuing gajina ditambah ge sakitu putusanna mah kumaha satuju atawa henteu cek pamujali bari replik ka Nyisariti mumpung tak abdi nampi kana eta aturan jawabna tegas oh syukur atuh. Kitu ayeuna mah ngan pikeun. Ting ieu bapa teh hayang ngajaran meuting di dieu. Keun bae di. Urang percayakeun ka mangkalip. Malah bapa teh geus janji jeung Pak Indra yen puting jerek ngobrol jeung anjeunna. Lantaran loba perkara nu rek ditanyakeun, kumaha ibuna satuju? Mangawe ari samengi mah da nya atuh kudu kitu. Goreng mun teu maturan heula teh. Pepeurihan salilana moal bisa urang teh. Jawab Bu Martini bungah. Bau jali ngarasa bungah kitu deui Nyisariti jeung Bi Imah. Tangtu sapeuting eta ngabaka bisa ngariung. Oh, syukur atuh. Kitu we tu aye namanya. Jung atuh geura marasak, geura marani. Geura babarasih pan geus murid ieu teh. Tarih magrib bapa gerek mandi heula ieu teh. Kituna teh pamujali bari nangtung sup ka kamar nu geus dipernahkeun ku Nyisariti. Terus muruk ka kamar mandi ari Bi Imah jeung Nyisariti harita teh ka dapur. Malah sakalian jeung Bu Martini rak marasak bari ngobrol. Nyisariti rada kahibur kasedihna nuntutan urangan. Bi Imah jeung Bu Martini bisa pisan ngabeberahna teh atuh salilana di dapur galecok bae ngobrol. Saterusna marani beberesi terus ngariung deui di tengah imah. Samemeh beduga magrib dalahar heula. Ari Wanci Isa loba nu daratang. Malah Indra ge aya sakumaha biasana sok ngayakeun tahlilan. Tuna heula kaayaan di imah Nyisariti ayeuna urang malikan deui ka tukang. Nyaritakeun rukala nu keur ngadaguan datangna si Leuweung Nyai. Sorangan ngajentul dina korsi bari ngalamun. Ari kaayaan di luar harita teh geus beurang panon poe geus rada luhur. Rana si Leuweung Nyai eueuh wae teh. Aing geus sapeting jeput ngadagoan ditambah di ku ayeuna. Panon geus luhur poe geus luhur tapi si Leuweung Nyai can datang wae. Na katewak atawa kumaha si Leuweung Nyai teh kitu nya? Kumaha mun katewak samemeh hasil maksudna? Lah, cilaka gede jigana teh lantaran rencana aing bakal gagal total. Kudu disusul kitu atawa daguan sapeting deui. Kulang rukala mikir, manehna mikiran pilampaheun lantaran rada paur ari rek init poe eta mah.
bisi di imah bah wihara aya kaributan. Utang tuna bae ka bakaloba jalma nu ngalayan ka bah wihara. Kitu nu kapikir kurukala, akhirna mah manehna boga hiji kaputusan. Rek init poe isukan pikeun ngayakinkeunan. Hah, Kang Daguan we heula sabeuting deui mah lantaran samemeh init oge sileun Nyai kungsi amanat ka aing. Cenah mun teu mulang sabeuting atawa dua peuting ulah diarep-arep sabab Cang Tuman hina bakal kabur ka tempat sejen. Keur miceun lacak, tapi narek bisa kabur gitu lah. Dan itu nage katewa kun wajib atu. Jumru kalanang tung asup ka kamar goledag ngagoler deui. Najan beurang ge manih namah piwani ngider bisi aya nu apal kana beungeutna nu akhirna katewa. Malah lila-lila marukala sare narengkol sorangan. Geus teu mikirkeun deui si Leuy Nyai. Rukala ngamah nagara impi. Dina eta impian geus laksana jadi jalma beunghar. Bari ninanya ningke nyisariti anu gelis kawanti-wanti endah kabinabina. Thank you.
dikeun deui isukna poe kadua ti saprak bawihara dikurebkeun. Kukala geus siap sadia harita geus dangdan rapi pisan, duitna kabeh dibawa, panto jeung janela geus dikoncian. Nyai sameneh ini teh mikir heula sakeudeung. Teteula pisan si Nyai teh ulah datang ngri. Artinya manehna kabur atau memang katewa kudu wajib. Maksud aing bakal laksana bakal diboga raja kaya warisan bawihara ye. Leuh. Sadia bakal jadi panganten jeung disariti. Ya kumaha mun si wihara teh kojor? Hah, kudaraan si kuai. Nah, salah anak beres, Pak. Cekru kalah lalaunan. Terus musab banget, gap kena saku baju. Gap kena saku celana, maksud mariksa duit bisi teka bawa. Di sekaruhan tarap timah lewas, rukala imit ningalkan imahnya. Maksud narek ngajug-jug ke warung mainem, rek menta katerangan uyakin. Bila antara narukala ges ayah di sisi jalan, malihun ngajanteng sakidu ngadaguan bemo nungaliwat. Palung poe ges rada luhur, hari tateh kirawan cipecat saben. Kelila lar ayah bemo, kurukala dipegat kabeneran eureun da kosong. Celak kurukala tumpak dasar bemo maju deui. Nu aya dina bemo ngan rukala bae sorangan. Bari diuk teh pikirna mah geus kumalayang ka imah bawihara. Nyawang kaayaan utang tu bakarim lantaran aya raja pati. Kitu nurutkeun sawangan rukala. Barang inget kadinya nyesiri sorangan. Hehehe, mah gagal lah. Sebenernya tren gagal atuh. Usahana sok kasih wae, tapi lamun silu Nyai teu katewak bakal cilaka aing. Rencana aing bakal gagal. Gampang sebakeun we ka polisi nang hiseuna. Pungkeun patempatanana pan beres. Lain setan ku silu Nyai bakal katewak. Bari mimpi mah alus aing teh. Terentos sate rukala bari jong-jong di sedeng bemo geus jauh pisan. Malah teu karasa deui bemo teh geus eureun. Geus tepi kana tempatna rukala turun terus mayar ongkosna. Sambil culang cilin sakiling rukala lumpang dui rek ganti kendaraan supaya gancang nepi kali dituju. Samemeh loho rukala geus tepi ka warung mainem. Kabeneran dari para mitra di warung mainem teh keur kolowong. Diayani jajan sup rukala asup ka warung. Gek kali tadi para mitra di bangku bari nyarita. Geus siang mah kumaha wartosna yeuh? Ngiring aden mah ngalinya aden. Kumaha mang? Jawab mainem seung kaget. Tapi mukarukan anyar datang mah tetap pesonnya. Paling tau mak, berita yang ibar panggulati mak. Kukiran selesios, kumaha kaya di dia mak. Hari ini yang sariti, kaya di dia. Oh, itu ayah aden, buka nuju ke mana. Ini katanya ada dinten dia teh. Suka tinggal ke luar. Hari aden kemana wae atuh. Ini namanya sumping aja, nah apa aden teh kagungan hutang kak mak. Cepat minum wani pisan. Beritala bari seri, ngarah kakeh narada kasih hutang. Dan sebenar nama kehilin di kamari kene lantaran rukala jari janji rek mere hadiah itu tulus dan bahasa kawalina kalah ngalewas balik kawas itu ingat kena janjina rukala colohok ngedengi titu teh maneh na teh tengar tiun sarta tu ingat kena janjina da ingat nama kah yang maneh na baik ngedi pikiran teh besan gegege naon maksud mate naon buka hutang naon atu abdi teh kapan bahasa ngobrol jeung Nisariti mah abdi teh. Tidak ada harna naon tuh minum sirup-sirup acan. Cik rukala rada muncern. Datu rumah saboga hutang. Main kalah kasih. Bodoh ujang mah apaan pangna ujang bisa tepung jeung si Nyai Sariti teh. Biasa emak. Serta hati sama mehna ujang geus janji. Namun hasil rek mere hadiah ka emak. Ari buktina mana. Apaan tuh receh-recehna acan. Ingat tetap hantu ujang. Main yang menjadi robah di basana. Nutadina geus lekoh nyebut aden. Marik deui kana ujang kawas barang-barang mimiti. Lain rukala ngahuleng manehna mikir dina hatena. Ari geus nya manehna inget beunang seun. Oh, bener mah hampura atuh dia. Lain teu inget abdi teh, tapi harita teh era aku Nyi Sariti. Tapi raku atuh mere hadiah ka ma. Ari ku Nyi Sariti mah apan goreng teh teh. Keun ulah salembang tanggung abdi dibayar ma. Ayeuna keneh loba duit mah lah. Tapi nya syaratna mah na sanggup ngumpulna syaratna mah. Naon kitu syaratna ujang? Maninem marah mai deui lantaran aya harepan anyar. Rukala geus bebek pilih rek-rek. Gampang mah sebutkeun heula kaayaan di dieu. Nah ya naon salila abdi teh aya di dieu. Nah, terus aya nu jahat teh. Cek silingnya iga gabah pisan nyaritana. Da mun teh mah ngadu-ngadengena lain hiji kolot tangtu rukala bakal dicuriga. Tapi kulantaran maninem mah teu ngarti kana urusan kitu teu yeuh boga rasa curiga. Komo ada aja nama pikiran geus naik karena duit lamaran mun jeger kene. Hehehe, ieu
gampang atuh nu kitu mah sanggup Ujang. Keun kumaha kicumponan tapi geura bayar heula duitna. Sok adikeun tah, teh dipake balanja engke kumaha. Handap nampak pindang paling. Kalau cijang geus loma pisan, beres lah geun ku abdi dibayar. Lamun emak cidra kana janji, Kang ku abdi bakal malik ame kemah. Geus kudu mulang deui. Bari taki kuruk kala bari ngobok saku baju. Kesel ngaluar kelmit salamar atuh mun hejo pada mah inem teh. Ulah salam Pang Ujang, da mah ge boga rasaan. Moal jalir kana janji, moal ingkar tina subaya. Moal cidra kana sumpah, moal luncalincin luncat mulang, sok kadieukeun duitna. Yeuh, tadi mah yeuh, cukup sakege. Mau mapageun mun saritina wungkul. Sok geura bayar mah. Carita-caritakeun. Teh, kayang ieu. Sok, bayarna nyeta ku caritaan teh. Mang Aden. Mun bari seuri ayeuna mah nyebutna ge Aden deui. Da geus bere deui. Rukala rebeh hiang irung. Teh sok atuh, abdi rek nindengkeun bari nginum. Ya Ujang, geus sapoe ti samulangna Ujang teh nya di dieu teh. Aya hiji kajadian nu kacida mata keuwasna. Sabab mawa korban jiwa. Saha nu korbanna mah? Aduh, boboan di sariti. Rukala nempas, mainem meni celegeug bangun eungap. Kawas nu kamariyana sabab rek nyarita di peka-pegat ku Rukala. Weh, meni matak seueuh kieu ti korocik atuh ulah ngagohan teuing budak mah. Sabab ulah disaruakeun ngidung keur nu korang ngora da kolot mah teh babari mopo ngomong teh. Kapgat ku batur, sabar heula atuh Ujang. Mun bener hampura we atuh sok lajengkeun mah. Kieu Ujang nu jadi korbanna teh ngaran Bah Wihara anjeunna teh. Ayeuna mah teh ni nu jalma jahat, datang di tengah peuting. Malah jahatna ge katewak terus dibawa ku wajib. Duh, mata kuatir Ujang Bah Wihara katiluk ka jantungna ku peso balati. Mani ngaburial getihna ge. Ih, mata ngiliapan Ujang. Sakitu nu kajadian lumangsung di dieu teh. Cik mah minum bari ngabiri gidin. Si Ganung nya ngarasa kukur hayun padahal ngancik beja wungku dan empo sorangan mah henteu nyaksian sotesan geus layon ulang ti rumah sakit. Oh kitu nya. Wah tira tu mah. Ya kitu mah dosa abdi teh mah sabab geus nyaho kana hal eta tapi teu bisa nulungan. Duh. Gede dosa abdi teh karunya teuing si abahnya. Salah si Ganung nya haleueul padahal hatena mah surat. Nya kitu Ujang mata ketir tunggu oge. Mage mungkin kebegan hari tate ruas jin lewang. Tapi bubus nyaho ti saangalna mage. Tapi sarua we mage teu bisa nulungan. Malah nyaho-nyaho isuk we. Kitu ge kagaruah keun ku batur nu ribut. Malah teu tulus ka pasar ge mah teh sapoe eta mah teu dagang cicing di imah. Nya di imah Bang Yara. Duh. Sarua teuing ngitu nya mah. Kumari nasibna nya sariti. Cepu kala bari ngitu. Bari kana rada hamar da teu akur jeung aya dina hati. Hari tate hatena sorak bakat pubungah lantaran ayah. Ngadenge Bah Wihara geus perlayak. Ngadenge sirinya geus katewak ku waju. Tapi Rukala bisa pisah ngeliput kira semu. Hari neng sariti mah salamet, malah mah sehat, kurang naon-naon. Ngan batina we nu gering teh datang ku ngarasa sedih, mun dipilar maot ku sarogena mah. Tapi tu kaya ni sariti teh. Ah, mana paling ngeri surat ni sariti ngamuri lantaran atoh sarati maot. Ada cerita mangga nu sariti teh teu sukaeun kawin ka Bah Wihara teh. Mata tahu nu sariti mah bunga. Kisah teu kitu atuh mah sariti mah meni nangis ge jeritan. Malah basa layon ni gotong oge nya. Teu rek dikurebkeun. Dina pasaran harita teh nu sariti meni ngalengger kapaehan atuh. Cuk mah inem bari seuri para wargi sadaya. Rukala riwas panon molotot ka mah inem da teu ngarti kana caritaan mah inem. Mahari mah, nanti heula nya sariti teh sukaeun kawin jeung Bah Wihara. Tapi naha ayeuna bet nyarita kitu atuh? Naon sababna eta teh mah? Sateukeuh harti teuing kuring mah. Apa nya sariti rek dikawin ku abdi? Aduh pisan abdi teh mah. Kala wani pisan nyaritan. Kawas anu geus teu sabar pisan hayang geura kawin ka nya sariti. Atuh meuni ngarenya gua inem tapi pot ngajawab. Eta mah lain urusan emak, barina oge. Kitu mah urusan pribadi na Nyi Sariti, katunya Ujang ngarasa bogoh. Ah, teu aya salahna, mah ngawe. Bogoh mah kasih geulis mah. Mun ditarima jeung teu nama lain urusan emak, pek we ngomong sorangan. Cek mah inem si Ganu ngarasa rempah. Bisi dipake panglayar ku Rukala. Dan geus korea bisi goreng akibatna. Bisi kabawa keun kabui, memang mah inem geus boga curiga, ngan teu wani belak-belakan da sieun.
Thank you.
kala harita para mitra sadaya nyarita. Mitega mama ka abdi sigan mu puas. Tapi tina naon lah hari salakina geus paeh mah asana moal hese-hese teuing, cangkuma ka bisa diolo. Daun moal hese ngolona asa loba duit pasti menang. Sekeru kala bangun sombong. Najan manehna ngarasakeun di ulge dumeh ngadenge katerangan ti Maenem ngetelakeun yen sariti ti belat ka salakina. Tapi rukala ngarasa bungah keneh maksudnya utama geus hasil. Ah terangkung ujang eta mah ngabere kitu rek ieu oge. Mama ulah dibawa-bawa deui horea mikiranana. Mingga mikiran warung ngarah teu loba kasieun jeung harepa karempan. Ah sieun naon mah rukala meni muncer. Sieun gagal, sieun teu hasil. Sieun ditagih ujang madak. Mangawe kumaha ujang teu ulah mama ka emak. Mangga bisa pisan ne malanana. Atuh rukala rek alok jadi seun. Oh, kajian deh, itulah. Kenaon atuh mari, sadia atuh sadia mah. Bikin pang layar mah. Abilek usaha sorangan, pikir ngadeketan kaji sariti. Wah, hese, sebab asa ngobrol di dia gis asak padangin. Abilek gis janggi rek ulin ke bumina. Kenapanya sariti ke, sumihna kerak abilek. Majak ke bumina, permih mah. Dengan rukala nangku memandai narik ini, tarita ken. Har, narik amana ujang? Miru rusuhan tein. Pancan ngalut ujang teh. Ainem sigan hanyeul padahal hatena atoh da geus sorea mun ngareupana atuh numa moal ngaleut aing mah cerita tagih kuringnya sema kuring ka di sariti kalayan teu nunggu jawaban lewat rukala ini tinggal ka Ainem keur colofo harita bener-bener rukala ngajugjug ka imah di sariti manehna ngarasa panasaran hayang ngabuktikeun caritaan Ainem teh bener atawa henteu harima Ainem sanes rukala jauh magek di dina bangku. Terus nusap di nuci dan nuci nukari waspok nungung sorangan. Kuki jelas katempona rada nyurigakeun budak teh. Mau maksudnya juga penting pisan. Nuha bernananya ke nisariti. Beri nalengkeng kaayan bahwihara. Lah, kaya curiga aing mah bawa-bawa caritaan nisariti teh bener. Mengarang Sapril teh jelma ngaco. Terus kitu mah perak para mitra Maenem digawe deui ngagoreng pisang jadi nahir cai. Pikirnya dia akan rek jarajan lantaran haritanya sampir tengah poe. Para langanan sok jarajan jam satu kereh daratan. Kocap kendai rukala haritages asup kapakarangan gedong. Mumpangna semukago. Panon rerat reret nopoan kaayan didina. Menghatena moji kena kaayan imah bahwihara. Mengatak betah jeng ngatak resep lantaran pakarangan anak dihias kurupa-rupa kekelangan. Bareng jeng kitu di tengah imah aya dua jalma mukir ngobrol. Kayalian iwa tini sariti jengbi imah. Dari bumar pilih jeng pangu jalimah, langung berang sok barali ka imah. Saku mahadis dibadami kintihun. Jeng beli dalo bapak gawean. Itu bisa ditinggalkan, unga poetemun tu kapak sama tu bisa ini. Nah itu tinggali di pakarangan, jika-jika yang lempang. Saat ketanya lempang ini sase jika ngungse. Bumai meniti narita, kipunah barin nyuk keluar. Panon bisa lempo kapakarangan tina kaca. Misalnya tina cermin hap terus ngerere. Itu teh yang kemarin ngawartosan ke abdi teh apa? Kenarik daun kadionya. Paling siang. Ini sariti para mitra tekebat nyari tanah lantaran ruka lagi sedikit tanah pantau. Dari tate. Atau tubuh we para wargi sadaya. Mari nyampir kena rengkuh rukala teh. Padahal can ayam nyampir ku. Punten, punten. Cik rukala baringa janteng panon itut kajero tapi can sidik. Kamu kajero mah, daka cana semu hidung jendui tungka tempote kalah kalangkang na sorana. Sabalik ngapi jero bisa awas kanu ayam di luar, kami sariti rada bingung naha semah tetepungan atawa ula. Tok maharewos ka inung. Hah? Tepungan atawa ula? Semah mah kudu ditepungan geulis ulah sok awan sangka. Kembae rek itu rek ieu tepungan mah atuh kaditu ulah nya mangnyirikeun hate batu. Kapan cek hidup ge eta teh ngawartosan ka hidup teh ya. Sok tepungan anaki. Diimai ngajawabna sarua ngaharewos. Mangga mah jeung nyisari tinang tu ngecan ge ngalengka. Harita teh para mitra. Atuh geus kadenge rukala uluk salah. Punten. Punten. Mangga cek nisariti gawat muruk kahari. Rai muka panto breh di luar katempo ayo nanti nisariti bangun sehingga tapi tok nyerita dulu. Ini gini sadar eksa pria mangga tuh lagi. Hehe,
Mungkin puntennya sirikuring tengah ganggu. Kala rada gugup manina era ngadengin sari penyebut Sapril deh. Jangan nampir poho kanan ngaran tuh ngacot deh. Tentu tengah ganggu, nang kalebat. Oh semangat Nen. Supru kala asup kajero gek diuk mina porsi. Malah nyisari tiga ges diuk sakadapan majemprit. Jangan anak kalah ngaharu lang si jang uwuh pincari tahu. Tapi lila-lila maru kalah sadar eta kasempetan teh kini nambil lawar aku. Apunten Nen lah. Singguring dia perantos kumawan tu ngadehus kasalira. Kamu gitu jantan benu, cuma tak renatnya penggali. Singguring haja pisan pangan, margi ngaros kaget, lumeh nguping wartos, nubatak lewas. Karena singguring sejangan yakinkun. Dalam rasa tak jantan nanti, Nen. Tapi dalam rasa dia maduh, singguring dia ngaros lepat ke bina-bina. Margi itu tiasa nurungan, itu tiasa mantuan kasalira. Apun dan besa kali dei, cikru kalah sopan pisan. Malah dia pelaget kegagabah, tapi rengku hormat. Oh, itu nanya Abimah di acan Martos nah naon anu dimaksan ku saderek teh. Martos naon katampi ku saderek mangga we sakantengan jelas teh. Abimah jantan panasaran ite. Panisariti pura-pura can ngarti ari hate rada tahiur bisi aya kajadian itu di pihak. Yeuh, Nen. Simpen japan parantos ngabartos anu salira yen bakal aya silih nyai. Coba deh yang niat jahat nanging ti harita teh. Simpen teu menakan deui laratan sarta leungitun lacak. Aku bingung weh, Simpuring tetap biasa ngejalankin tugas kalian lancar. Terang-terang tetap suruh wartos yang juragan pamegat. Akhirnya ngelasan jantan korban jalmi biadab. Mungkin kandemahan pati. Tapi itu wartos muka tampite. Nah, rasa tampi itu, Nen. Simpuring deh yang menikmata ngerenya, gak tuh. Margi ngerosanya lu weh, jalan tetiasa nunggungan. Cepru kala nyarita buki gajah bahbay. Carita yang akhirnya apa paling panjang tihulah. Tubuh kadengin aku nyisariti mata kaget. Dapir aku aja petugas intel mungkin lacak dadak-dadakan. Apa yang biasa lagi lebih sekret batang jahat? Kamu argis puguh mudi incer nama tangku muaga gabah. Tapi nyisariti itu nemongkir semua kaget. Biasa baik kawasasari kot nyarita. Mungkin itu maksad deh telepat eta wartos temagi. Laras pisan punan cek tetos tilar dunia alatan diroga halaku jalmi jahat. Manih abdi geng ngaros ka hutangan budi ku salira. Antos kersa masihan pepeling ka abdi. Hatur nuhun kana pepelingna daleres teu aya lepatna. Manih hanya kal abdi kirang waspada. Nu akhirna tetep kacolongan eleh ku jahat. Tah kukituna abdi teh sejahatosna mah ngahaturkeun nuhun ka salira. Mugi-mugi kasayan salira teh sing dibalas ku Allah ku kasayan nu langkung seueur. Mening abdi teh kirang sugema upami salira teu nyaurkeun amanat anu alamat nu leresna. Margi bilih sawaktos-waktos abdi meryogikeun. Tah ku jalaran kitu kumaha upami oyong terang kana alamat salira. Na tiasa tanapi henteu. Di mana lini hatur punten we abdi kumawan tun tumaros. Cek nyisariti bisa pisan nyaritana. Bekedal siga nu nya mata kresep sarta mata keunah kadengena tapi ditungtungan kunanya padumukan. Atu punggung mata kerewas pikun rukala dapat buat cara nage. Mugi bejakin kanyi sari titik palsu. Sekadapan rukala ngahulang sarta paroman katara ngariu. Hal iya ni mungkin kada tanya pikun sariti. Kata nyi sariti rada ngegeter. Pupun tenen. Singkuring jemua wakatia sama sihan alamat nulengkep. Margi masih gini dulu siakin. Kege upami tos-watosna. Sebenarnya bakal terangku anjun. Coba berukala rada gugu. Kaciri belegu berarti dalam pikiran anak tenang mah. Bisa weh ngabejakin alamat palsu. Tapi pikiran rukala tak hibur para mitra. Sasat bis kapihilan babar bis elesima kunyi sarifu. Waktosna seetnya para mitra sadaya. Kupinan wikari ubay hila carios nyawung ini gedulna balik di Nusa Kambangan. Menjaya sapara kancang hatir fil rebu hilaf saketika binahan. Mudah-mudahan para mitra salamina ayah dina ginanjar kawilu jengan. Langkung saur bahe carek binamang dongi penyedongi kilang ujumapil hapulten. Mangak wilu jengkan pun baik termus.